kawargi-wargi kadulur-dulur pami hayang apa kebon tomat sok dongkap ka dieu moal di ulah-ulah tinggalan we bisi aya nu bade ngonten ka ibu-ibu ka bapak-bapak ka pemuda-pemudi sok berteman jeung Abah ulah hilap follow video Abah teh keur milari syariat kikieuan teh syariat supaya janten ibadah jadi boga penghasilan dan niatna mah amalu biniat urang niat ibadah we tawari-wari nonton video Abah teh niatanana ibadah bisa jami mah dah sing biasa ngabungahkeun orang lain ulah sampeikeun kabungah pribadi teh aya di penderitaan orang lain ulah urang mah sami-sami we Abah ayeuna kukurusukan asup alas tinggalan aduh tinggalan Abah asup asal aya orai saresna mah ka dieu teh tapi keun bae da Abah mah dipecahkan we dijelajah ye petualangan Abah aya di Gunung Cijapati teh tingali wargi-wargi muah Allah mah moal heseun ngadamel hutan anu sakieu baralana teh teu diemple-emple teu dijieun heula diciptakeun we ku Allah mah naon anu perkara anu Allah menghendaki mah pasti jadi tinggalan wargi-wargi kudu Abah aya di pegunungan rek ningali pemandangan kaayaan di Cijapati teh tingali Abah kukurusukan aduh tingali aduh kamana jang ieu jalan teh tingali aduh nah eta kadinya bisa balik deui ka kalen tuh tinggalan nah matak urang oge kahirupan dunya teh anu ngan sakedeung urang teh nyayang ka gunung mah kudu bebekalan amun kudu bekalan lamun teu bekal mah wah eueuh beuliun tingali da gunung saha nu dagangna teu aya taun tingali urang ka mana muntangkeun raga teh urang di kanu tangka kayu tingali bawah di puntangan bisi labuh tingali Abah rek ngaliwat ka dieu rek nyebrang tinggalan wargi-wargi tah ieu anu ngaran Amang Tayudin teh pami aya kanyaah resepana video Abah ulah di perong wae ulah di pikiran wae tonton sampai tuntas ulah hilap follow video Abah tah Abah luncat ka dieu tinggalan Abah tingali Abah nepikeun kahorongan Abah teu ngingetkeun ka capek tingali ayeuna teh dinten Jumat Jumaah Abah teh ulah videona tos save cenah Abah urang video deui ka Cijapati nu kamari we cenah tinggalan tuh ka Lebak tingali aya pemukiman ayeuna mah di Lebak teh tuh daerah pertanian geuningan aduh tuh tinggalan Lebak ya tuh daerah pertanian urang mipir pasir ngopal jumrang nah lamun Abah ti kos sewa mah geus moal aya hampura aduh tinggalan aduh ai tinggal teh buntun ka dieu mah teu aya aduh capek nya itu Abah maksakeun mah capek teh keun bae capek-capek ge da Abah mah keur milari syariat lain sia-sia cuan we wargi-wargi dulur-dulur aya kanyaahna ka Abah ditonton Abah teh hayang meunang penghasilan margi kahirupan dunya mah lamun teu disyariatan mah teu diikhtiaran moal terkabul tuh ningali di handap aya nuju nyangkul petani bade nanem tomat bade nanem padi ka wargi-wargi ka dulur-dulur amomi hayang apa daerah Cijapati ieu tinggalan tuh ka handap mah pemukiman katingali ku Abah tingali ka luhurna gunung Abah teh kulantaran videona tos save jadi murang kalih ngajak hayu jang lah bari motor butut oge penting ulah mogok we tah
katingali pisan ku Abah tingali kaayaan di gunung teh keluargi-wargi ya keluargi-wargi namun Abah mah lain acting lain ngan syukur carita ya mama ulah carita wungku kudu nyata ulah janji wungku kudu bukti tah Abah teh dibuktikeun lain janji nah sagala ge sampun memeh nama janji we dina bibir teh carita we dina bibir teh tapi kenyataanna teu aya Abah mah nyata nemongkeun gunung nyata Abah mah tinggalan teu ngabohong mun Abah teh nyieun video mah moal nyata moal katingali ku wargi-wargi gunung anu geledegan kieu teh aya di Cijapati teh Abah tah ka wargi-wargi ka dulur-dulur atuh karuhun-karuhun nu aya di Cijapati ulah ngaganggu ulah hiri ulah dengki Abah mah nyata rek sasayan rek silaturahmi musapahah muwajahah ka dulur-dulur mudah-mudahan wargi-wargi karuhun anu tos kalilar mayunan Abah ti alam dunya sing ditarampi iman Islamna dihapunten samudaya kalepatanana ditempatkeun anu mulia munguh Allah Subhanahu wa taala ditempatkeun anu mulia munguh Allah Subhanahu wa taala jadi ahli surga di dieu Abah video teh hatur nuhun wargi-wargi dulur-dulur atas nyaksikeun video Abah nu aya di Cijapati Abah mah panjang anu dilalakonkeun Abah bade ngucapkeun hatur nuhun ka wargi-wargi bade ngucapkeun ditutup wae ku billahi taufik wal hidayah wal hinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah tah ieu nu ngaran Amang Tajudin teh katingali pisan huntuna geus rodes bukna geus bodas ku senyut bari apuk arsoan teh ngingetkeun ka capek. Alhamdulillahirabbil alamin.